Rek puasa hoyong kieu sok hoyong ngising aing mah lah euy. Aduh, hayang ngising nih, aduh. Ah, ya aing naon teh berekelan di hayang ngising jeung kudu kacai we cek aing mah nya euy. Aduh, hayang ngising. Ah, hayang modol nih. Aduh, teu kuat hayang modol nih ah. Keras keras teuing modol, aduh Gusti, aduh ampun. Aduh, ya mah gara-gara mau kedang kamari mah jiga mah euy. Kena asep channel, durhaka, dosa ya mah euy, aduh. Aduh, cik kurang cobaan eta mah modol euy ditembang dola di kebon sugan modol teh biji teh jadi euy, aduh. Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ada dami fil milai sholatan. Aduh, eta tanggal kelapa can aya daugana euy, can lebet euy. Ningali tangkal ieu cau sugan we nu kolot ah. Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Ah, dek ningali tangkal cau ah, sugan we nu kolot. Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ada dami fil milai sholatan. Ningali tangkal cau ah. Itu si goblok mang barala kebon aing paculan lah. Gak ngising, aduh. Aduh. Hayang ngising lah. Gua di kebon ini. Tah di dieu jiga mah nu geunah di ngawaduk teh ye euy di kebon Mang Dolai peduli teh Dolai tah ku aing sia ngawaduk kebonna di podolan sia ku aing. Euy. Ini tuas tuas teuing aduh mun jeung ramai ini teh lah aing euy. Geger di peduli teuing aja jeung jopot oge anjing. Anjing itu si juga si Ujang Orson bobo nek nyadong deui. Apa dadulan aing gitu. Oh, aing tepak aya make ieu kacamanonnya. Tapi heueuh si Ujang Orson si goblok. Babad wae gitu cukorna. Itu si goblok, bener si Ujang Orson. Adon ngising di kebon aing. Geus ngagoreng aing deh, geus ngising di kebon aing. Goblok sia ku aing. Dibabat cokorna. Ah ya Bang Dolai euy. Alah. Dari Bang Dolai. Lupa. Goblok. Ku aing dibabat sia mun beunang. Ku aing isukan mah rek badamian jeung si Asep Channel moal teu dibabat teu cokor sia. Anjing. Hakan teh sia Dolai. Kop tak kejar aing hakan uneur ka dinya tah. Beja tah si pehol adinya. Direpetkeun ku aing sia duanana. Duh, kacamata aing kemana? Kacula mah aya. Si goblok kayak di luhur nih. Kayak lah. Dulu kan si Ujang Orson, mun beunang ku aing dibabat cokor sia. Ku aing bejakeun ka si Asep Cendol. Moal teu dibabat teu cokor sia. Kana mah wiridan lah. Sugane manggih duit satalen dua talen mah. Allahumma. Eh, Eh, keren. Hai, geus di mana? Geus di kebon geus. Mudah-mudahan si Orson. Besok ada buru deuk. Kebetulan aing naik bodamian jeung mana itu si Ujang. Ada naon sia gubuk. Iya geus di mana sia? Geus geus mudah-mudahan si Ujang Orson. Lama dong naon sia eta? Si Ujang Orson? Itu mah dong ngan ngising eta. Coba anjing eta Karet manusia. celana. Oh, dah. Udah bau anjing. Oh. Sia eta mah ngisingna sok ngising pare sia. Oh, sia, bener sok ngising pare sia eta mah. Teu pare juput. Udah udah si Orson eta. Biasa eta ngalajah kebon aing ngising di mana wae. Tunggu bararau tuh. Bisa di ramu tuh. Itu wae di udah di kacamata aing mah gitu. Udah lejah ieu. Eh, mang kenal naon euy. Eh, terus di mana? Kita mudah-mudahan si Ujang Orson. Ujang Orson ke kamari ngagodog di kebon aing. Tadi cenah ngising dan di Ngising dan urang. Ayo pan kamari ge kan nyuratan sia teh ka aloh ninganan. Oh, ceritanya. Heeh. Oh, cenah bejana kamari ti si RT cenah. Oh, si RT, ayo ti kemana deh si goblok teh? Goblok. Enggak tahu mah sia teh mah. Oh, juga nama. Terus rumah eta mana lampahan? Ini yang udut euy. Nah, udut lu, ayo kebenaran aing mah haus geus mudah-mudahan si Ujang Orson. Sok yuk. Goblok aing cari uyut si setan mah. Mah bebaskeun we sia mah haram jadah sia. Aing geus mudah eta. Udah-udah di Ujang Orson. Ya. Aing dari nyaho. Aing rek badam yang heula cenah langsung jeung si Asep Cendol. Oke, konsep aing teh beja si Tehwo. Ya kan, boga tato cak-cak teh nulungan. Kurang sabar we kan. Heeh. Kumaha tuh mang eta urusan rek kumahakeun tah si eta teh? Ah, pokokna mah wang barorong wang. Euran sia teh tuman lah anjing. Ente mah ieu di kasawakeun we ditempelkeun. Oh, si Daman oge kemarin nepikeun ka anak eta pada eta euy. Pada masalah surat teh cenah nya. Udah kayaknya tembusan si RT laporan ke aing, bari mau besek kemarin teh samin bener-bener. Oh, ya mah udah sok wirid ya. Oh, sia teh wirid. Kalau niat teh anjing, mun halus anjing sia teh. Balik lah. Kemana tuh barang teh? Aing rek mandi. Oh, tuh pemajikan saya kepacakan dengan gas lah sia. Oh, yang kayaknya cenah orang orang Banamian we tuh orang lain anak teh mana sabaraha 14 li. Wah, bawa 14, 20. Oh, pantesan nanti berarti jempol wae. Eta. Baca atuh ke tuh mantap lah. Lu kayak emang nggak pentingnya. Oh, digayo teh. Cak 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 marmut apa itu? Kalau apa? Soalnya bedil namanya. Terus ya tas soalnya jambe ya. Geus di doang aing geura balik mang lah. Ada di jalan ah. Betul wirid mana? Wirid heula tuh. Sabar jengok. Geus atuh mang ah urang. Rek kemana nih? Rek sudah mana rek ngebejaan kan ka borolin. Oh, bejaan tadi ke mah boros si Jangan teh lah kuman anjing. Urang bejaan heula. Ayo mang. Yuk. Ayo rek mandi heula. Rasa euy.